digawe nya. Heuh, mana mana di ditu. Mana? Itu di ditu tong deket Yuk. teuing. Ieu nya. Heeh, tah di dieu. Ah, mana euy. Ah. Yo tah urang ka dieu heuh. Ieu malah lah suruh yang ini maneh. Loba gas. Tau. Gengsi atuh pemuda ngoret kita ngoret. Urang geura. Kumaha atuh da. Gara-gara lockdown jadi kieu tah. Pada eueuh teuing penghasilan bener teu? Oh, bener emang. Gara-gara lockdown ngoret. Emang listrik gratis. Ai sembakona mana? Manya geus ngoret lapar kudu disetrum mah da modar atuh heuh. Euy nya. Coba teu bebekalan. Poho urang teh euy. Teu eta heula ka pamajikan. Sugane tuh manggih milik dia dia di hareup. Heuh nya. Manggih-manggih suhu nya. Tah. Ai manggih suhu mah da mah bisa dihakan, kudu digoreng. Kan eta aya suluh kana suluh. Oh kana cokor atuh. Moal. Udah cai bebe ditu maneh tuh Cisomang urang Ayo hiji ngoretna. deui. Jauh-jauh teuing ka Cisomang. Bang di dieu. Euy di dieu tah. Kebon saya teh, kebon saya teh. Teuing saha? Pak Haji Sidik ya mah. Sidik. Heeh. Lumayan 15 juta borongan ketika jam 12 malam. 12 malam. Sieun juring. Kuat anjing yang modal aing teh kuat aduh. Aduh anjing teh kuat yang modal aduh. Teh Depi, Aya naon Dona? milu modal teu kuat aduh yang modal. Eueuh cair don di dieu teh nyaho saat wae. Bae Eh, atuh sakedeung we. aya si Iki. Sina keluar atuh burulah. Iki Teu geus kuat urang modalna ieu. maneh. Tuh si Dona. Tuh, geus di ujung. Ye, di ujung we urang keur masak ah bararau. Buru atuh, saha teh ieu aing Ki. Naon? Buru atuh aing teu kuat ya yang modal ieu geus di ujung. Karuak kan orangnya nyeri beuteung kan karek bieu mah. Burulah sekali Ah Dona tah ngopet mending ge di kebon Dona ah mending gareuleuh teh masak teh. Di kebon ada usah saha di kebon juga. Teu kuat aing ieu di ujung. Eh, aa bade ka mana? Eta ka payun ngalah sampu. Re ana kikituan jiga cacingeun. Ih, lain cacingan itu penting kunaon ieu teh. Aduh, mulut teu kuat. Ih, bau ih. Ih, bau ih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, ini teu kuat di mana ieu modal aing sieun loba batur, sieun aya batur di era tadi ge dua nu geulis di. Wah, cigana di ditu merenah euy. Aduh. Udah nyaman euy. Ah. Aduh, bae eueuh cai euy, aduh kunaon nya euy. Aduh, meni genah aing teh tadi hayang modal teh aduh. Aduh, pelem ya, aduh ya, aduh pelem euy ngeunaheun. Lain aku naon euy. Ieu lah. Bau anjing waduk teh euy. Lo, sia di mana? Lo apa-apaan di kebun? Hah? Mau molen aing ah. Oh, anjing sia mah hayang wae kana akaneun mah. Masih gak can barang dahar wae goblok. Hah, bener sia, bikeun ku aing kabeh hayang mah. Bener, awas ku aing mun teu didahar sia. Ye. Tong ora dibuka aing can ninit mah. Da urang mah kitu, mun barang bere ulah dibuka hareupeun urang. Heuh. Heeh. Aing, aing mah rek ngalah sampe. Oh, siap. Anjing lebok tak goblok sia tai aing. Tai aing mah pulen anjing ubar TBC tah. Dolog semua anjing teu kaope mau keresek. Hak aneun we lebok anjing tah tai tah goblok. Wuh. Aduh euy menang dahareun euy. Terlapar kieu teh aduh. Anjing, tai. Anjing si Dona teh balik mere tai ka aing anjing. Ku aing dileukeun Dona sia. Asa hayang minum deui deh. Heuh teu mawa cai tadi teh nya eta. Tuh teu lapar nih. Lapar. Heuh lah ke sugan we manggih rezeki atuh. Da moal anggeus ka jam 12 mah tuh. Sok we lah ieu mah ikhtiar we heula sugan we atuh. Manggih-manggih rezeki ge. Ayo hui leutik keneh. Mana? Iya tah hui. Hah? Moal ge pek dahar kemana? Pelakuan deui sih. Ulini aing. Heuh, nya kumaha. Ulah ulah ulah. Diomongan. Leutik keneh tuh. Anjir. Ieu rezeki teh mah. Apa sih dia? Ah, anjir. Wah, tai anjir. Ini mah orang tipu si Derry ya. Soalnya mainnya keur lapar. Derry. Woi. Dia ke Naon euy? Naon naon euy? Naon teh lapar? Lapar matakan. Heuh, urang poho tadi mau rezeki di imah teh, mau gorengan. Mana naon sih menta buka tuh. Aslina hayang. Asli hayang. Saeutik ewang we nya. Heuh, sok. Ieu. Si nempo. Moal tuh. Si beakeun kumaha? Tah, hakan. Anjing. Tai ieu mah goblok. Bijak. Naon ieu teh? Tai, ieu mah. Oh, itu. Itu. Oh, anjing. Tah, beres hakan. Gua bau. Bah, si Dona goblok. Eh, aing naon garuk teh. Asin anjing teu garuk teh ah. Kunaon ieu teh? Lah si Yoyo. Mana nipu ini mere tai. Kolot ngadon ribut eta mah jiga kitu aing eta. Ya, sia. Sia mereka. Makan ya. Si Dona tadi nu mere itu si Dona. Anjing di tadi teh. Si Dona berarti teang jelema. Teang ayo ayo. Ah, balik teang ayo. Ah, Dona. Aduh, ai mah kunaon eta? Anjing mabok tai sia mah. Beakeun kagok ieu. Beakeun beakeun beakeun. Ih, di mana kan taina oge? Heuh aing teh si Dona anjing. Oh, geus ayeuna mah ku aing kurang fokuskeun kana bangusna nya. Heuh ayo bener. Urang wawalkeun ku aing pusing lah. Iya iya pasti loba ieu batina ieu mah. Aduh, anjing nah ku aing mah pilobaan euy. Ih, berat euy. Aduh. Wah. Wah, lumayan lah. Karek satangkal mah. Satangkal berarti ngalapat tangkal bebenangan mah ieu. Mumpung eueuh nu bogana, bae nu batur ge. Ah. Ah, jang hakaneun ke peuting. Piceun nina urutna. Ayo yo. Aduh aduh. Ieu naon ieu ayo. Weh weh. Cepat cepat cepat. Ah sia ieu. Aing ngawalan tai anjing. Bau goblok. Anjing bau. Ya, alah. Anjing tai. Ah, anjing. Bah. Bau anjing. Bau anjing. Aduh. Ah, kan tai tah gubuk tah. Tah kan tai. Balik balik balik. Balik lah. Lain labu gitu gua. Bah. Anjing teh. Tai menang mijilkeun aing ka aing deui dibalurkeun. Jeung bau deui. Duh. Bener euy karma teh nya. Najan hirup modern ge anger we ning karma mah 3 kali lipat ningan anjing teh. Bah. Gara-gara waduk si anjing teh ah.